Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, Alhamdulillah. Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعلى آله وصحبه ومواله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ala -ala. wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'd Faya ayyuhal hadirun Ittaqullah Haqqa tuqadih ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال الله تعالى في القران الكريم وهو اصدق القائلين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Quran wamin ayaatihi an min, min alfusikumzu litas kuno ilaiha Allayahshodaallahhul papayung Agung aaispangampih kepala desa miwah jajaran nana anu kusimkuring pihormati para Alim paraang ulama para Kyai tokoh agama tersepuh para Imam masjidtun para Da Daiya guru-guru urang sydayane anu mudah-mudahan senantiasa ayat dinasehat lahir batin amin Oke okay, Dinarho Allah subhanahu Wa Ta'ala Amin kasepuhan tokoh adat tokoh seni tokoh budayako atau nabi para sepuh uh, ketua lembaga-lembaga anututiasa disebatan hijihij neging Insya Allah tengirangan Rayahhurmat simIMkuring kepada kasapuhan Sadayyana saya klan. wabil khusus Bapak Sybul Hajat uh, keluar gini. Bapak Jalaninya Wah oh. kali Ibu Iroh rohhaati <Gay> Alhamdulillah oke atuhwabbil khusus Nadi ke panganten barunya anu atau Si akannate Pak Alhamdulillah panganten baru pengantten anyar mana atau panganten teh aya teknik merekaeh aturan attulang kuungtip payun hayu orang nga doa Allah subhanahu Wa Ta'ala mudah-mudahan yuk syukuran anak Bapak jei kali ibu Ioh teh nyata sing ditmpi kok Allah subhanahu Wa ta'alamin Oke okay, mudah-mudahan atuh il Kang Irfan kali tehna dia kalau alias panantten anyar teak mudah-mudahan dijanntenken rumah tangga Nusyakinah ma wadah warohmahmin rumah tangga anu tiasa menjaga romantisme rumah tangga rumah tangga anu dipinuhan ku kaberkahan sarangngkayan amin. amin ya Allahhir robbal alamin sing bisa menjaga romantisme rumah tangga rumah tangga ulah halus mimiti nah hungku tapi gorengtung, oke tung, -tung na, mm, rumah tangga ulah amis mimiti hungkul tapi paiung tu, biasapan orangnek memeh kawin masukoksagala dibayangkurupiah oh, labun air bad nikah serrang Neng Nadiake mm. cena bulan madu Nage hayang senakawaduk Dharma <laughs> mawa <ka mana>, <laughs> jujur oh. bulan madu Nade Dagang Irban kabbuhan tukangngusyma ceang bulan malu ka Jerman pukuh loba ko na mudah-mudahan wegang Irban di sarang teh Nadia yuk tiasa menjaga romantisme rumah tangga ulah hari mimiti nama menye romantis ya itu kemana-mana hayang kau untuktu untuk oh. itu boleh Sy kena kelek naang Irban hmm.

kemana-mana menihhaang payring-irring persis sira anulesot yang yang na, Ata, alias Kabubongkong init kawarung hayang peuntuy untu nganuran mitoha Kayawa hayang pauuntuy bahasa Oke okay, menih pilihanar kawin me Ca Ca nyebut na itu barangtuy kapan kayalaki nyebut na Aa bebe uh. Oh, oh Papua oke naon papapapak mama mamam yaang Wah ngomong channel lumpmpang diit ka tayang mm. Jayana mincanayihan awaskk <laughs> bilih ti soyodot hmm, nah. kejadian pamajikanbla cek pamajikanTA nengti sayayak meningnyayi karena bujuy, bujuy oh. Ayah, -oh -oh. Oh, sayang kici biak uhun Aduh ayunya gerakugahhar <laughs> <hender> uh, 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 yeah. uh, uh. papuap pari anyar kawin mah padahal eta teganjaran salalaki ngahuapan pamajikan punki di pamajikan ngahuapan salalaki bernilai shoda dalam un ibu hayang shodaqoh terbuka duit kapanhuapan hmm, we sala oh, ayaang gede shodaqoh nassi gede ngahuapan anak sekalian kusenok tembokgo <tuk> <tuk> he <Yeah. tuk> Oh, okbuwapan salahok oh, ya ah, udah harga orangla Kapan eh, eh, Abung dunia terbaliknya eh. uh, uh, A salalaki jempa majikandahhar paap puap disebut lebaik eh, sok Pamuda yang pamudi anu lain muhrim can katalian ku ikatan nikah nga jajar di jembatan silih takep silih cium disebut gaul sigu teh eh, itu uh, yeah. eh, kalau uh, Abung dunia idoika dunia terbalik-lain uh, terbalik, di mana ibunya seraksukan saroge dosa ibu muruluk seperti kok kotor anu meruluk denraksukansyaroge ibu uh, taking ibadah ibadahgedding kita proyek ibu uh, uh, nyesul baju uskening dosana muruluk seperti kok kotor anu muruluktinana baju saroge ibu uh, perlu kua atau lobu proyek ke jo tema baju alhamdulillah ya Allah proyek turun <laughs> atau ibu atau hetuk

hor oleh tergugulung HP Duh, ri berarti A namanya mesin cucini lutak lkas surga lain pamaji kan mesin cuci nga cu ke sih nakang, mesin cuci ngalut anken anu, nah, anu politron nah, hor wow, ngabri e di airat yang mesin cuci Halo. di absen malaikate punya siapa punyani hmm, ke kemana keweaan <laughs> ini politron punya siapa punya cekokom, hmm, cekokom. cekokom malam Eta mesin cucina di hela surga sikokom tinggal uh, kemana cekokomnya lala joshi idoi dulu et Ibu Riho tinggal ka surga gara-gara siidohokawa remote Nye. tuh bisa menjaga romantisme rumah tangga. Bahkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu adalah sosok suami yang romantis, kak istri oge romantis nyebat nageyahum yahumairah Wahai yang kemerah-merahan, wahai kembang rosberem berem. Ibu osok disebut kembang rosberem berem. Tara, nyacik aingen osok kurang dia kalaubu Osok disebut sigelis sok semangat ibu Tar na kalian Ibu Osok disebut si lucu disebut si imut sinoongno si jenong si silukuk si kabeh u maneh Ye. sosok suami yang romantis eh uh, bahkan istri nage sosok istri yang romantis Hai uh. kakang jeng nabi tarawanun nyebat, Sugan uh. Kewantun, nyebat nabi Sugan Muhammad Tar nyebat gelar kanbian ya Rasulallah uh. Ayu orang maka salahki teh wanitani nyebut ngarannyadah oh, kasah padana tinggalunk deh Qario aya mengdaheta kasya bantu nyebat na ya Rasulullah hmm. dengan Kadek lebah ulah tinggi turutanba pangkat namanya uh -uh. Lah, RT teh ya RT yasip <laughs> ya <laughs> leba le <laughs> aya, lebe, aya.

tuh uh. yeah. yeah. oh. sing bisa menjaga romantisme Kang Irbat amin ya Allah ya roba Alamin. rumah tangga nu dipinuhan ku kaberkahansrang Kacae da didinya rasul untuk ngadoaen supaya penganten bahagia mm, didinya rasul untuk ngadoaen supaya pananten senang hentu. tapi didoakan supaya panganten dipinuhan ku berkahan sarang kasae kasayan barakallahu laka wa baraka alaika wa jamaa bainakuma khair kenapa demikian kenapa atuh urang serius weh euy kenapa demikian karena eh karena yang namanya bahagia itu rela rumah tangga tidak selamanya bahagia betul tuh. rumah tangga tidak selamanya senang betul ayaah suka ayaduk ayaah senang ayah suk ayaah caang aya Po etta rumah tak tang. rumah tangan. tuh aya lebet ayaah ayaah dalang aya rokok berhenkinya <laughs> kalau ada ayaah ref tadinyaong nah, hmm. Saya... oh. nah ha, ibu rumah tangga teh senang salamina atauwan tebu ibu. ibu ibu araya ibu so. wing capek ibu-ibu kudu dulu capek pokok nama hmm. Ibu Bapak hmm. arah ya Ibu aya Bu aya aya <tik> <tik> buaya daratjan hmm. <tik> ibu ibu naa ibu rumah tangga tehalamina bahagia atau waktute salami na bingung ataute aya bahagia aya binngan eta ibu antara bingung ejengsenang lolobanas senang atawa bingung bulan na. nah etadina rumah tanggate aya bunga jeng liar na lolobana bungah nahtawa liar na.

Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja lita'shkunu ilaiha Dina ieu ayat ditetelakeun wamin ayatatihisfaihna tanda-tanda keagungan Gusti Allah kunaondinaya ayat dikawitanku kecap yangngsfana tanda-tanda keagungan Gusti Allah sabab ari tanda-tanda keagungan Gusti Allah eta anu nyampak di satung kebing langit satangkaraking jagat mualkaung sanajan laut ti manginaia tanda-tanda keagungan Gusti yang bahkan cekdalang teak mah anak kitab kang teles anak kitab Ka garing anak kitab kang tinulis anak kitab Ka ora tinulis ta Wisna urang maulah nuduh kanu jauh ulah nyawang kanu anggang nudeket gera husan anu cakeket gera ketan ayaah naon jeng ayah syhat ciri nasang tumbil <tuh>, no. cek dalang bahkan setiap manusia eta ahengjeng mulia ngantes akabeh manusianya Hok jengerti karena keenngan jeng kamumuliaan diri tegas nah. bahashalanya e, gos, oh. <tuh>. lanjut Sahtera, tadi dia dianta wissna tanda keagungan Allah teen Allah menciptakan manusia berpasang-pasangan ta wissnakang Irban jaenti Oke teh Nadia mudah-mudahan singa jodoksteras namin ya Allah ya rob uh. yeah. oh. naon tujuan anak litas kuno ilaiha supaya sakin supaya sakin supaya naon Bu Shakinah. naon supaya naon cina, Bu Shakinah. naon nayakinah Tebuk

Yeah. No, na nayakinah depak Ariyakinah ketengng Teng... naonnging yeah. oh. lamunnya eta rumah tangga tujuan teng-trem ibu tikawit nikah di kapung kurgi Kaah hirup peki tengrem bekilir <tuk> <tuk> be ter padahal tuh te ayat di Quran yen Allah ngesiptakan manusia berpasang-pasangan supaya marehlah liar tapi supaya teng nahmunuran bohong Quran eh, raku agama so tadi dipikir di bulak-balik diapati rasa-rasa dari rumah tangga mana-mahan kali Pak <tantos>, hmm, so, pikir urang dimana lego lalaki khususnya Lala terlengoh makar terboga pamajikan Boga duit tekajunbas hmm, Boga duit meren syukur untuk me paduli dalam lenggo dan tapi di mana terikatku tali pernikahan muncul kewajiban manehna kudu maraban anak jeung pamaji tanam kali semoga pamajikan muncul kewajiban maraban ngiimaahan makeanburu sute anak orang di paraban gurudu di sunatan guru dis sekolahken guru diasanrenken at ninca kede dewasa wa balaagojawi guru dikawinken kapan eta namaan kalior Pak me bohongitas kuno ai hati q lain Quran nubohong ur nu tengerti kapan tujuan ni kaalitas kuno Iaiha naon anu mata teng ternak dan nikah li mm. mana Numata tengnak baca di ayat awal wamin aya tihi jengspalihna tina ayat-ayat Allah ta numata teng terna bawa ayat-ayat Allah na ad kartos Bu Da orang menikah Na dilaksanaken ajaran agama na ayat -ayat nanti dijalankan hari ayat-ayat nanti tigakan jadi hari nikahmah dengan Maskawin seperangkat alat salat hari salat natarara hmm. ayaki aya Maskawin seperangkat alat salat ali salat Natara kemana hmm. aya ayaah Nuki itu hmm. seperangkat alat salat Ari salat nahha Hai dengan maskkawin seperangkat alat salat dan Alquran Ariqu na di baracatara <laughs> wartawan namasaribukna tema cawe a pemajikan diuk ngareneng pikira maka manaap- mangperi waaan je sipera <laughs> siinttan waaan yangng si Anton Halo, kalau ngagugullung teh HPw hudang yeah. lain wudhu nyembu no, no, HP di mana HP mana HP, <laughs> mana HP? Oh, oh. padahal dikedngan maneh pak Quran HPbu <laughs> oh, bener dulu datang <laughs> <laughs> rumah sakitni

Hai <mile> are nih Srid yang anak WC Bari mawak HP selfie barimoddol okeie Hai he Hai udah orang mereka undangan oke Hai selfie hela nyambung biasa go gaya makebati keningan di di foto duaan bari melek letah nate nyanau nanti kudu melek ayo selfie gaya akal uh -uh. cekrek hmm. update status hmm. otw dulu ya guys manimanya si ibu ayah nuk itu ya. <gaya> uh, kan, ayah uh, kenapa ayah nge osok arek dahar eta kejo dipoto hula kumpuldikumpulkenung akan... has jadihijikun kami lo ce makan dulu ya guys mm. yang mau merapatmamun datang Keh mm. repot mm. uh. <laughs> uh. <laughs> yeah. uh. Bisa-bisa rek paeh ge selfie. Mamakueun teh. Da kusabab babakueun. Hmm, babakueun. Hmm. Eta keur sakaratul maut geura selfie. Hmm. Masih inget keneh kana HP. Heeh, oh, keur kuju jang kajang. Ih. Hi. Lah, Hi. Yeuh. sakarat. Ih. Cekrek. <tuk> Mati dulu ya, guys. jangan lupa nyususu kusak modar aya tiktok segalanya oleh baru daksya sekolah meai seraragam SMA nyanyi beri nyarong susu Entah apa yang merasukimu hingga kau tega menyakiti aku yang tulus mencintaimu. Entah apa yang Entah apa yang merasukimu. Entah apa yang merasuku sia kasurupan. Mana nak kasurupan? karenaan Nga ayah seruling sepongbonyaitik tookning hmm. anut diharp meningbar mundur hmm, bari video beri tengeng gujur teh nu tukang me balatdangng alutnyusul <laughs> bari joget uh. uh -huh. uh -huh. seruling sepong bobkenning oh, oh, <laughs>

baca Qur'an nya uh. Alhamdulillah ya uh, <laughs> Mawi Ayah okay. ku pangaosan oge sasireun sabeunyeureun nyawer ieu ya, teh ka panganten. Uh, muhun. Atuh pon kitu deui ka sadayana boh panganten baru atawa panganten bari? Uh, Aya panganten baru. Alias panganten uh. nu geus bau teh. Ya. Uh, bari muhun Da teh kalau mas Di nuan siapa pan demi data-data ti gugus op beginikat sauke make masker hmm. cuci tangan hmm, hmm. padahal Di agamibbagal waktu makan la dipikir di bulak-balik dipapai di rasa-ras kurangmahatiakan Hai ayaah hikmah nah, itu sok geraku Ayana korona Jakarta tak nu terkenal dengan kemacetanana hmm, polusi udara hirupin. kulalu lintas gehara ressek ditertip ke geharasek eh. diberre korona dan ngiles KBuh hmm, jempling siun kupa perusahaan-perusahaan anunimbulkan polusi udara jeng limbah-limbah pabrik ayeuna Eren operasi untuk sementara waktu kapan langit ya bersih di polusi udara limbah mirangan limbah mirangan an tadisibukkupagaweian katungkulkupagaweian di kotak-kotak Barlik De Kaimahna ngahiji dijeng keluarga na. kumpulryung jeung sana kula warga uh. uh. kedaharanrang teka kontrol kedaharan- keadaran anu terkontaminasi ku kimia kimia kapan protokol kesehatan makanan makanan yang bernutrisi uh. Uh. kapan diurang maloba Genning kedaharan-keadaran bernutrisi deh uh. uh. alami Nu alami munyihatku

u dia Ustad sok di kardusantara oso. Atau, oso, dulu etah silakauhing <laughs> turun dipanggung di asuun karena kardus <laughs> rupa-rupadahnyaat <kadahara>, <laughs> hmm. hmm. anu bolong-bolong tengahnidah nukerboing sebelah kan

makanan-makanan nu terkontaminasi kukiia lain ulahngan ulah, ulah berlebihandahya kalau rupa ge anu berlebihan anu is lu mata air nama panyakit rupa-rupainyait rupa -rupa, Wah air namaing paresku obatcun tanah na terkontaminasi kukiia kimia jadi Hw uh. pepelakan teh uh. anu subur jadi tandus uh. Ye. yeah. oh. panyakit beruppa-rupa ayat tumor aya, tumor, aya kanker uh. aya naoni uh, aya setru uh. ayat diabet uh. gula basah dan gula kering oh, gula kaung e. ah, rupa-rupa uh. beda jembah panyakit tewa ah. kalau paling-paling bah lama naon panyakitnyauh bisul wudhu <tuk> hapurmbe no <one> <tuk> paling banter naonnda buutan panyakit naoning kitaburuutecekk medis <tuk> hernia <tuk> <tuk> nusok buku kakk pakai kok ay lempang na kearan bahu lama tunan paling samppo ganyong berrudak ayuuna mu Arab Palun karena ganyong karena Jonghee tolon run poh-pohon jaat na ruai roiai na tuh merang jahat

Nasa maruk nante alus pan alus teti micinan penyakit membuang gas-gas beracun teteh. Gas, gas tak berguna nah, kan? Gas tak berguna sebling sebling gitu. Uh, uh. Nah barangkali kayak hitut lain nikmat gitu uh, nah, teteh. Nikmat bisa nah, kan? Dah uh. hitut teh nikmat teteh nyabu. Uh, uh. Nolongsong. Nepikan uh. ka ayah, jelma yang bisa hitut tak ke rumah sakit kemana-mana. So. Uh. Nampuran liang yang nah, mepet tak bisa hitut. Uh, Indit, ke rumah sakit. Ada apa ini Pak? Waduh, ini Pak Dokter, saya udah tiga minggu ini tidak bisa hitut. Ini saya mepet hitutnya dari atas teram. cek Dokter tewa Bapak telat. Ini Bapak harus keluar negeri. Di sini tidak ada alat untuk mencopongkan yang kayak Bapak. lebih kelas kalau luar negeri sok nepi kagabebelaan ngajual sawah ngajual kebun ngajual balong bebelaan hayang bisa berarti maha sawahmahut Bubu <tip> berarti mayaahmahut maha <tip> ya mahal hitut ya <tip> q Nu mata u mah kajjun teing teboga sawah lega ge kajjun teing teboga balong anu gede kaj teing orang mah imah tegedek atau imah tegedek gede-gede hitut berihen oh, <tut> oh. <tut> mata na memilih ma milih, milih. meningkeneh orang teboga sawah tapi bisa hitut atauwak meningkeneh boga sawah lega tapi itu bisa hitut Ke hmm. milih memilihmih ya, memilih, ya. meningkeneh terboga sawah tapi bisa hidup meningkene sawah lega iplik aplak tapi itu bisa hidup kapan <ai> milih <laughs> lain dua anak terhitung <laughs> meningken eh keboga sawah tapi bisa he itunda sawahmah bisa dibelipang nah, itu di mana Melisa so. nah, penjualing nah, mau ngomong sotek keboga sawah tapi duit maloba hmm. <laughs> <Misa dibeli kanya. laughs> jeng Melisa sawah. Ari itu di mana Melisanya so. nah, lamun lamun, <laughs> lamun hidup bisa dijual dan merenket Pak Jailani tas saja kega moda maka hor hmm. jeng muka usaha kentut hmm. melayani hmm. melayani jasa kentut mungkin hmm. nanti jadi kassohor depan jelma maku ma usaha la Pak Jailani usahakana galon merempa usaha. Jaani galonon lamun Pak Jailani usaha anakanak ayam merepak jalani ayam la usaha na-kanak hitut mekasohornak Pak Jailani, <tik> Jailani, Jailani hmm. hitutkentut <tik> <tik> Ketepak Jailani tema sangplang. Hmm, pasang iklan. Jual beli kentut. Hmm, jasa kentut, tekan, tekan. Jasa kentut. Hmm. Bapak Jailani kentut. Hmm. Harga tergantung bunyi. Hmm. Tergantung, tergantung suara. Saya, <laughs> Ketepa, saya mau beli kentut. Hmm. Anu kumaha? Saya mau beli yang suaranya menggelegar. Yang bagaimana? Yang tut. Waduh, itu harganya murah. Hmm, murah ya, Karena suaranya nyaring, tapi tidak ada apa-apanya. Hmm. Bau pun tidak. <tik> Aja ah, Pak saya mau, mau beli kentut yang bunyinya mahal meren gitu mah? itu mah harganya agak mahal. Naik, kenapa pak? Karena itu suaranya unik. <tik> Bisa dibuat ringtun. Hmm, nada dering. <laughs> de ring. Saya mau beli yang suaranya. pes. Waduh, itu mah mahal banget, itu. Berapa pak? Lima ratus ribu. ini mahal. Kenapa? Karena suaranya kecil, halus, merdu, pes. Suaranya kecil, halus, Hmm. Meja. Meja. luar biasa jadi harga mahal nah, mahal kenapaapa eh. ya, saya mauli kentut yang tidak ada suaranya nya-nyahu bau eh. raga, Ta, mahal pisan 1 juta setengah Loh. orang naon mahal Pak sababeta hitut sanajan sorak tapi nyilakakan kabinabinat nah, aku bisa dipakai mitnah Batur Allah <laughs> bisa aya ke pusing hitut menuaka man itu belum siek Syhanu hitut Syhanu ngambek

orang saya akan pernah kejadian tak tukang kendang balik manggung temuran meakbak bedenang papa majikannateeta pemajikan Kertileb Mama ke sini dong sebentar Mama papa punya kecutan kejutan, kejutan naun papakertileb es dinya di dalam sarung Bapak saja Eh, kejutan, sana Ada kejutan apa ini, Papa? es Mama masuk saja ke dalam sarung Papa. Bapak hmm. ada kejutan. Halo. Maknya kejutan masuk ke dalam sarung Bapak. ikan hmm. e, di dalam sarung Bapak ini ada dorpres. door dorpres. Hmm. <laughs> atau sore kene eh enggak apa-apa, enggak apa, apa Kan hujan geririntik.